Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahid fi dzatihi wa sifatihi alladzi arsala sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bi bahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadatan wa ala alihi wa ashabihi fi husni wa ziyadah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala nabiyuna wa habibuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat, nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para guru, tokoh agama, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis ta'lim, para kesepuhan, tokoh masyarakat sadayana bil khusus anu aya di wilayah Nyompok Irang. Umumna nu sami hadir hapunten teu disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana dipayun urang doakeun heula, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing diparanjangkeun umurna, disehatkeun jasmani sareng rohanina, ditambih kabarokahan kamuliaan dunia akhirat, tur naon rupi nu dicita-citakeun kumarantenanana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Nu ngaminan didoakeun sing jadi ahli surga. Eta mah bin kapaksa. Rada beda ngagorowokna. Akhinal kiram, pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat Nyompok Irang beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan naon rupi usaha sareng pengorbananana dibalas ku Gusti Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Nu dipihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah beserta Ibu, Bapak-bapak haji, Ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Didoakeun ucan berangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Ya nu hadir ngarebu, nu ngaminan ribuan urang, mudah-mudahan sing dikabul ku Gusti Allah. Aya nu can berangkat ibadah haji. Oh, lobaan kene. Hoyong ibu naik haji. Hayang ibu naik haji. Pindah ka hareup. Teu hayang naikkan haji.
Para pemuda-pemudi, santriyin wal santriyat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Pertama, mari bersama-sama kita panjatkan terlebih dahulu puja, puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Alhamdulillah sampai malam ini Allah masih panjangkan umur kita, Allah masih sehatkan jasmani dan rohani kita, Allah masih masihan kesempatan ke orang sadayana kerbilari kariduan Allah subhanahu wa ta'ala dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan calikna urang, kumpulna urang di tempat nu mulia ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiyah kana turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ka urang sadayana. Salawat dan salam mugi dihaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, tegakantun ka para kulawargina, para sahabatna, jeung urang nu janten umatna sing kenging syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil kiamah. Hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun terus waktu berjalan, yang pada akhirnya seluruh makhluk Allah yang ada di alam semesta berikut alam semesta ini akan dihancurkan Allah pada waktunya. Kapan ini akan terjadi? La yujalliha liwaqtiha illahu. Tidak ada yang tahu tepat waktunya kapan illa huwa kecuali Allah. Kiamat itu rahasia Allah. Tidak ada yang tahu, bahkan Nabi kita Muhammad ketika didatangi malaikat Jibril alaihissalam, Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, kapan akan terjadi hari kiamat? Bahkan Jibril balik bertanya, justru aku ingin bertanya kepadamu ya Muhammad, kapan akan terjadinya hari kiamat? Nabi jawab, yang ditanya justru tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Makanya Allah sampaikan bahwa kiamat itu rahasia Allah. Hanya ulama-ulama kita sampaikan bahwa taqumus sa'ah fi yaumil jumu'ah, akan terjadinya hari kiamat adalah pada hari Jumat. La fi ghairi syahrin ma'ruf wala fi ghairi sanatin ma'rufah. Hanya bulan dan tahunnya tidak ada yang tahu, hanya Allah yang tahu. Ayeuna malam Senin leres, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, 4 puting deui. Siap menghadapi hari kiamat. Ini kan rahasia Allah, semua manusia tidak ada yang tahu bagaimana kalau Jumat besok diterjadikan hari kiamat oleh Allah. Hanya kata Nabi tidak akan terjadi hari kiamat dulu, sebelum tanda-tanda kiamat akan terjadi dulu nanti menimpa manusia. Dan ini insya Allah tahapannya masih panjang. Yang pasti kiamat itu akan terjadi dan kita harus mengimani bahwa salah satu rukun iman adalah kita mempercayai akan adanya hari kiamat, yaitu yaumul akhir. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, maka ulama-ulama kita, guru-guru kita saking cinta dan sayangnya kepada jamaahnya selalu mengingatkan kita setiap waktu, ayo kita bertobat kepada Allah, ayo mengingat Allah, ayo berzikir kepada Allah. Dan ini nanti di akhirat akan ditanyakan oleh Allah, kenapa kamu masuk neraka? Kata ahli neraka, ya Allah, waktu di dunia saya berbuat maksiat, saya tidak ibadah, tidak ada yang mengarahkan saya. Maka dipanggillah kiainya, dipanggillah ulamanya, kiai, benar ini masyarakat kamu tidak diarahkan untuk beribadah kepada aku, kata Allah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut akan dikunci oleh Allah, tangan yang berbicara. Kata tangannya kiai, nih ya Allah, saya ini saksinya. Saya pegang mic di musola, dijeritan abdi di musola, gogorowokan manggil masyarakat supaya sholat. Kata kakinya, saya yang jadi saksi ya Allah. Saya jalan, saya ajak semua masyarakat. Di situ tidak ada yang bisa dibohongkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Maka setiap rek datang malam Jumat, ayo masyarakat, urang berjamaah salat maghrib. Malam Jumat urang tawasul, urang zikir, urang yasinan, urang marhaba. Datang waktu maghrib kadang ngenokol beduk di Masjid Al Ihsan. Sarua jeung bedung sarua. Aku protokol dipanggil ke bedung tadi. Khusus ibu-ibu biar meriah, saya minta tepuk tangannya ibu-ibu. Terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Tah emprak-emprak. Cek bapak-bapak hadena aing teu meulu emprak. Beres nabuh bedung ke leuweung adzan Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Genaheun ieu teh kori di Bogor baheula Bu. Tahun 2001, tahun 1991 saya masih tingkat kanak-kanak waktu itu. Ikut MTQ di Kabupaten Bogor, alhamdulillah dari 100 peserta saya jadi juara pertama. Alhamdulillah. Tahun sababna nu 88 teu datang hiji-hiji acara. Tak alhamdulillah jadi juara kahiji. Ayeuna nama speaker tiap sudut bahkan 4 arah dipasang lagi ku DKM. Dulu orang tua kita musolahna butut kene can make speaker. Cukup ngadenge tabuh beduk berangkat ke masjid. Ayeuna geus speaker tiap arah, masjid geus bagus, listrik geus cararaang, jalan geus dibeton. Anger nu datang komo subuh mah pasukan inti aki-aki ti luar. Tapi insyaallah di dieu mah rajin ngalaksanakeun berjamaah salatna. Amin. Ya rabbal alamin. Tihang make awi, luhur make hateup, gigir make bilik, handapna ge talupuh awi menang belahan. Makana teu saeutik aki-aki balik salat datang ka imah careurik. Cek si imah abah sia kuna balik salat jadi ceurik, aing kajepet ti mushola. Oreng keur diuk di antara dua sujud beureun talupuh didiukan kulobaan ngereket muka nu si abah geus laer nyompor sikina hiji ka handap. Imam hudang Allahu akbar, abah telat hudang talupuh rapat manten, aing kajepet. Tuh kalau kurang perjuangan sampai seperti itu baheula. Ayeuna geus bararagus masjid tinggal daekna, tinggal maunya sekarang, betul. Apalagi waktu Indonesia dijajah Belanda 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah. Bagaimana perjuangan orang tua mau melaksanakan sholat? Ngaharupan senjata. Cek si mak bah di imah bae salatna di jalan aya Belanda gae cek si abah jeung teuing aing ditembak Belanda lillahi taala nu penting aing niat rek ibadah syahid aing di jalan. Kenapa? Ruhul ibadahnya hebat. Makanya dari ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah, timbul ruhul jihad, siap membela agama Allah, siap membela NKRI walaupun nyawa taruhannya. Diingatkan oleh guru kita, bring ke masjid beres sholat maghrib ngariung tawasul, baca istighfar, baca syahadat, bacakan surah yasin, baca sholawat marhaba, tutup dengan doa, beres zikir dur isya, selesai sholat isya karak masing-masing bubar ke rumah masing-masing. Insya Allah lamun masjid parinuh nu zikirna seueur kiamat masih jauh. Amin. Apalagi malam Jumat disebutnya juga malam sunnah. Kita baca surah Yasin di malam Jumat fadilahnya besar, surah Al-Kahfi besar.
Baca salawat dilipat gandakan pahalana ku Allah. Bagi yang sudah punya suami yang punya istri, malam Jumat jima pahalana lebih gede di malam nu sejen. Sarua jeung maihan Yahudi 70 Yahudi. Makana ibu lamun malam Jumaah beres salat Isya buru-buru dangdanan. Dangdan sing rapih, salaki balik di masjid datang ke imah, teuing hareupeun anak tawaran salaki moal ngartieun ieu anak urang. Pak, rek maihan Yahudi moal gitu. Cek salakina, "Hayu mah siap." Setar jam 10 jungkel 70 Yahudi para rae. Meme subuh noelan deui, "Mah, nyekekan Yahudi deui yuk." Cek pamajikanna mikir, "Pak, nu tadi can dikubur kabeh." Ya 70 atuh Yahudi. Paling anaknya ngomong kieu, "Bapak aing reka Israel." Tah ngomong-ngomong perang. Tuh malam Jumat. Dan Jumat ini sejarah, Pak. Satu, Allah menciptakan Nabi Adam fi yaumi Jum'atin, pada hari Jumat. Nabi Adam dilungsurkan ke alam dunia jeung Siti Hawa fi yaumi Jum'atin, hari Jumat. Meninggalnya Nabi Adam pada hari Jumat, bahkan taqumus sa'ah fi yaumi Jum'atin, akan terjadinya hari kiamat pun pada hari Jumat. Makanya Jumat untuk umat Nabi Muhammad ini banyak fadilah supaya orang seueur pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jangankan nanti hari kiamat, dijelaskan oleh Allah dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, idza zulzilatil ardu zilza wa akhrajatil ardu asqa wa qala al insanu ma. Ibu ngena tinggal bumi akan digoncangkan oleh Allah dengan sedahsyat-dahsyatnya, sampai manusia bertanya yang masih hidup di zaman itu, ini ada apa terjadi seperti ini? Mereka belum sadar di hari itu akan dihancurkannya alam semesta oleh Allah. Ayeuna karek terjadi gempa bumi 9,7 skala Richter di Aceh, hanya 1 menit yang meninggal berapa di Aceh? 200.000 nyawa manusia melayang. Sebelum terjadinya hari kiamat, dunia bakal digoncangkan ku Allah selama 40 hari 40 malam. Kebayang manusia akan seperti apa keadaannya saat itu nanti. Sampaikan ke Pak SBY selesai dilantik jadi presiden, langsung menginstruksikan ke masyarakat, ayo masyarakat kita bantu Aceh saudara kita, mereka kena bencana gempa bumi disusul gelombang tsunami. Akhirnya Pak RT mapai ke tiap imah, ayo dari ngabantu mere beas mere baju urut. Cek si mak RT, emak mere naon atuh, eta marek mere naon, tungguan cenah sakedeung. Maka jero mukakeun lamari, ai pas keluar digekeupel segede perut. Aya ge cenah ieu teh geus teu dipake ku emak. Naon eta mah? Pas dibuka kutang geus soek. Cek RT geus mah asupkeun moal disortir ieu. Rek disedekahkeun mah insyaallah, nu penting niatna sing hade. Asupkeun kana karung dibawa ka desa ngahiji jeung jaket jeung jas jeung anduk segala rupa. Dibawa ke kabupaten, dibawa ke bandara, di bandara kutang soek di jero karung ngomong, aing rek naik pesawat bawa ke Aceh. Datang ke Aceh diaurkeun di lapangan, nu garagah lumpat mah nu menang jaket, menang jas, menang lepis, menang samping, lebah aki-aki jeung ini. Ai urang menang naon atuh cenah bah, tinggal karungna cenah mah, co angkat sugane lu tinggalin. Pas diangkat gepluk segede peureup murah. Naon eta mah coba tingali, bah utang geus soek. Geus cek siapa daripada teu make kutang. Ngan urang doakeun heula mudah-mudahan nu nyodokohkeun kutang soek sing ditarima amal ibadahna ku Allah. Teu lila ieu si mak nu nyodokohkeun kutang soek mawat. Datang ke jero kubur ditanya ku malaikat munkar wa nakir, lulus. Pas mereka jamat siratal mustaqim, batur naik masjid, naik musola, naik pesantren, digandong ku budak yatim. Si mak ngahulang. Cek malaikat, mak cicing wae ku naon pas nu bingung, heuh mah naik naon atuh ieu. Gaya bang datang kutang soek sudah naon boa. Mak naik. Ieu saha? Ieu kutang mah nu dikaacehkeun teh. Taekan ku si mak, blesat nyebrang nepi ka surga. Alhamdulillah.
Jangan lihat kecilnya. Amal kebaikan itu ada yang kecil tapi bisa menghapus kejelekan yang tahunan. Bagi kita yang tidak membutuhkan, yang kecil mungkin tidak ada apa-apanya, tapi bagi orang yang membutuhkan ini akan sangat bermanfaat. Betul. Ya Allah Karim, subhanallah. Makanya jangan malu kalau kita ngasih sedikit. Hayang mereka tetanggangan era saeutik. Kan nu penting mah ikhlas lillahi ta'ala. Gede ge segede gunung salak itu ikhlas mah moal aya nanaonan. Kecil pahalanya, kalah sama yang kecil tapi ikhlas. Apalagi kalau besar ikhlas. Insyaallah ada orang dia mah yakin ari ikhlas. Katingali tuh ngajina ge meuni ara ranteng saking geus beuting. Panu kurang ikhlas mah diukna ge teu tenang ditandi katingali kan usad sedih gusar geser. Ya ujung-ujung nanti jangan sendal pura-pura kaca ikorolos balik panggelan. Sok aya nu kitu aya. Sulang acung ulah. Ya datang ka imah panto imah can dibuka tiung lalu pasang ti heula. Hareudang. Belewer alung-alungkeun kana kastok. Nya beres mukaan tiung aya RT namu. Assalamualaikum ngintipna jandela. Hihi aya Pak RT. Ya bak sirah meureun teu make tiung era rek nyamperkeun RT nyokot tiung tina kastok meuni pede bari leumpang teu dicileuk heula. Nya tiungna lesang murag du kacokot sempak salaki. Pengplekeun asirah. Mugakeun panto RT bari tungkul seseurian eta RT. Naon si RT seseurian we tingali kana kaca pas jiluk innalillahi. Mun Cipanto teu keluar deui. Naudzubillah min dzalik. Baru terjadi seperti itu saja manusia sudah ribut riweuh. Masya Allah, daerahnya luluh lantak di sana. Belum lagi aparatur pemerintah sibuknya bukan main, masyarakat juga ingin membantu. Di saat sekarang kita masih bisa saling bantu, tapi nanti di yaumil kiamah kita mau membantu siapa? Mau membantu siapa? Dia sendiri saja repot menghadapi hari kiamat. Masya Allah, tabarakallah. Dan terakhir nanti sebelum dihancurkannya alam semesta, Masjidil Haram dan Ka'bah akan dihancurkan oleh orang Yaman. Jelmana leutik Pak pas bola ngagorolong naik kana Ka'bah, diteretel Ka'bah dihancurkan rata, Masjidil Haram rata. Pertanyaannya, apakah saat itu umat Islam tidak ada? Apakah askar polisi ABRI tidak ada? Jawabannya, askar berjejer, mereka rapat berdiri tegap pegang senjata. Tapi kenapa ketika Ka'bah dihancurkan tidak ada yang menjaga? Iman sudah tidak ada. Ayeuna geus mulai aseup-aseupna katingali. Umat Islam mulai turun imannya, keyakinannya kepada Allah makin rendah, makin lemah. Nabi sampaikan penyakit umat nanti di akhir zaman dhaful yakin, lemah keyakinannya kepada Allah. Contoh kecil maaf, orang tua kita dulu hirup dia eueuh ragap teu aya, susah kabina-bina, usaha kore-kore cok, anak loba, tapi syukur nikmat kepada Allah, berkah hidupnya. Bahkan aya bahasa saeutik mahi loba sok aya nyesana. Leres. Pernah teu ngadengen ini urang baheula ngalahirkeun di operasi? Teu aya. Tapi ayeuna gedung operasi, gedung sesar, gedung operasi, gedung sesar. Betul. Kenapa terjadi seperti ini? Kurang syukur kepada Allah. Orang tua kita banyak syukur nikmatnya. Bahasa orang Bogor mah teu ngaraup siku. Apa yang ada itu yang dinikmatin. Apa yang punya itu yang didenmakan. Teu mangada-ngada, teu ngaraup siku. Mampunya segini. Yang penting berusaha dimaksimalkan. Sekarang kan lain gaya hidupnya. Teu aya ge di teangan, genteng hutang injem, akhirna sare teu tibra, makan daya rasa, akhirnya ada penyakit terdatang. Betul? Bahkan tidak sedikit ibu-ibu sekarang, setiap hari apa gitu, dangdanan rapi, caralik hanapeun kebon ngariung. Saya berjanji. Nepi nu kitu ka dia nepi. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan Allah ngahampura ka urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Bahkan saya punya nenek dari istri, itu anaknya 21 Pak.
abdi iseng naroskeun mak teu capek eta ngalahirkeun 21 kali lah jangan haji mama kerak 21 Siti Hawa tuh incuna 40.000 malah kitu ngajawab urang mah dibantuan ku bidan zaman mama jang can aya bidan paling ge kumaha beurang kitu ge imahna jauh kudu nyebrang wahangan mapai-mapai galengan sawah kadang-kadang lamun teu kaburu mama bari moyos di sawah cerot cenah kaluar ku loncer-loncerna mata kitu ge meureun 21 atuh ibu Masya Allah cek mata ningali budak ayeuna mama sahariwa kedeng operasi emak 21 kali ngalahirkeun baheula borong-borong ngalaman dioperasi teu ngalaman disuntik-suntik acan paling disuntik ku abah sia mama diubaranna cenah kumaha beurang ditah ngadiukan lebu panas ngabebek nya hijeng panglai cager alhamdulillah paling hebat mah dijampe kumaha beurang bahasana ge jampe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wawuh matak wani oke wawuh tiupkeun kana beuteung ibu borosot lahir alhamdulillah awas ulah percaya kana wajurag wajurig singgahan dan nu mujarobna mah eta ku a'udzu jeung bismillah. Salaki ibu balik di sawah meureun macul ti isuk nepi ka sore datang ka imah ai leungeun laluhur tak-tak paculna eueuh. Otomatis pamajikan nanyakeun, "Pak, eta pacul ka mana?" Kumis sia lolong sugan, "Ieu pacul so tingali pas nyileuk." Hihi, ka mana pacul? Orang yang meureun leungeun incok pacul murah teu karasa. Apa dibawa ke rumah sakit? Teu jauh atuh ka rumah sakit ibu ka Tangerang ka ditu. Ka Tangerang kota. Puskesmas can aya si abah dia orang jampe bahasana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok saboboko dipacok ku hayam jago cok torolong tiup cageun ting norolong ka mana bota incok lain ku cok torolongna tapi ku a'udzu jeung bismillahna yakin maha rahman rahimna Allah subhanahu wa taala. Suk-isuk abah datang ngadenge incu kering mana incu aing ditubah di kamar pas mukakeun pantok kamar incuna kena setip demam tinggi budak teh kejang kokosodan kita ngajampe incu badan hawa panik buru-buru poho bismillahna teu dibaca mursia mursitu umursia ngan sakitu maot incu ari teh baka wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin bahwa Allah orang kudu ibadah ka Gusti Allah harus sampai datang apa yang disebut dengan al-yakin. Sebagian ulama ahli tafsir memaknai kalimat al-yakin di ayat ini dengan al-maut hartosna hirupkan di dalam dunia wajib ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Maka cek Sunan Kalijaga mumpung padang rembulane mumpung jemar kalangane yuk sorak-sorak hore. Iya Sunan Kalijaga apal ke Sunan Kalijaga ngaran aslina Raden Syahid yang menyebutkan Raden Syahid ini anak Tumenggung Walatik tak Tituban. Waktu masa remajanya beliau seorang jawara ilmu kanuragannya tinggi tanding harita. Hanya di saat itu ada ketimpangan sosial pajak dari masyarakat dikumpulkan diambil oleh pemerintah sementara tidak dialokasikan lagi untuk kepentingan rakyat. Akhirnya masyarakat banyak yang sengsara, rakyat banyak yang miskin. Raden Syahid punya ide bergegas setiap malam dandanan seperti seorang ninja. Dia masuk ke gudang-gudang penimbunan beras dan padi di bawaan kalaweng. Datang kalaweng dibagikan mun emang dipalastikan berdan, dibongsangan pakai besek. 5 liter, 10 liter, 15 liter. Nanti gimana keperluan satu keluarganya jumlahnya berapa? Ibu-ibu isuk-isuk mukakeun panto dapur geus aya beas. Nawadah. Iya kerjaan Raden Syahid. Satu saat ketika beliau sedang bawa beras di hutan, kapanggih jeung aki-aki dedeg jangkung badak, make udeng, make sorban, make jubah, mawa itek tina emas segede bitis. Molotot Raden Syahid ngahulang. Ieu aki-aki eueuh kapaur. Leumpang di leuweung sorangan mawa emas segede bitis tina. Mawa segede itek segede bitis tina emas. Mau direbut ku aing ieu itekna beunang jual ku aing ka pasar Balaraja. Yakin dia menang ratusan juta, belikan ku aing kana belas, kana beas, bagikan ku aing ke masyarakat. Niatnya sudah baik, ingin menolong orang-orang yang susah. Walhasil pas direbut
ia itekna lain benang kalakah pean Raden Syahid, kakinya ambles ke bumi Pak. Makin ditarik makin ambles, makin ditarik makin ambles. Sadar diri yang dihadapi bukan kakek-kakek biasa. Akhirnya Raden Syahid minta hampura. Bah, hampura abdi tos culangung ka abah, abdi tos suul adab ka abah. Dihampura dia kukula. Ngan abdi hayang diaku jadi murid abah. Sok aya syaratna. Naon bah syaratna? Tinggalkan pekerjaanmu yang seperti ini. Niatmu baik ingin menolong orang susah, niatmu baik ingin menolong masyarakat yang sedang dalam kesulitan, tapi caramu yang salah. Islam tidak mengajarkan korupsi, Islam tidak mengajarkan maling, Islam tidak mengajarkan merampok. Masih banyak jalan yang halal yang lain yang Allah berikan yang harus kamu tempuh untuk membantu masyarakat yang lemah. Siap bah, laksanakan. Raden Syahid dibawa ke sisi cai, datang ke sisi wahangan, ye itek aki-aki ditangcepkeun sisi wahangan. Diuk dia didinya. Abah reka ijazah ke hiji doa kajen. Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sagira wa fi a'yunin nasi kabira. Cek Raden Syahid qabil tubah ditampi ku abdi. Diuk didinya. Kula rek dakwah Islam, kula arek siar Islam keliling Nusantara. Sanungtung kula can balik deui ka ieu tempat. Lamun maneh hayang lulus jadi murid kula, cek eta aki-aki. Wayahna ulah wani ngeser walaupun hajangan seukur sajengkal. Cek Raden Syahid, siap bah, laksanakan. Ternyata kakek-kakek itu seorang waliullah yang bernama Sunan Bonang. Berangkat Sunan Bonang dakwah Islam. Raden Syahid ditinggalin di sisi wahangan sorangan. Sunan Bonang kembali ke tempat itu. Ternyata waktu itu yang sudah dilewati selama 3 tahun. 3 tahun Raden Syahid diuk di sisi wahangan, ngeslukutan awakna. Maka wajar mendapatkan gelar Sunan Kalijaga. Di urang geloba nurutan ayeuna nganti balik Pak, Sunan Jaga Kali. Karya nyekel jejer sisi wahangan. Aya nu sok mancing aya. Tukang mancing hese rek maju hirupna. Maju saeutik nyepurnya wahangan hareupna. Ya itu hanya sekedar hobi, silahkan, yang penting tidak mengganggu ibadah, insya Allah. Maka disitulah selesai lulus jadi muridnya Sunan Bonang, diajarkan seluruh ilmu. Lalu Raden Syahid yang sudah punya gelar Sunan Kalijaga menyebarkan Islam di tanah Jawa. Tahun 2001 saya berangkat ke Kediri waktu itu, mau menuju pesantren Fathul Ulum, Romo Yai Haji Hanan Maksum. Saya naik bis dari terminal Kediri, ada anak muda ngamen. Pas saya dengerin lagunya beda dengan nyanyian di kita. Ngalaguna teh kieu, ler iler tandure wasumiler ta ijo royo da senggo penganten anyar, da senggo penganten anyar, bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu penekno kanggo masudodot ira, kanggo masudodot ira, dodot ira kumitir bedah ing pinggir dondomone jumatane kanggo sebab mingko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sora hore yo sora hore. Genahan bo eta ciptaan Sunan Kalijaga. Saya sampai ke pesantren waktu itu seminggu di sana, saya jalan ke perpustakaan, buka-buka kitab, buka-buka buku, ada buku sejarah 9 wali yang menyebarkan Islam di tanah Jawa. Pas lebah Sunan Kalijaga kapanggih ieu lagu. Cek abdi ieu lagu anu dinyanyikeun ku pengamen di bis ieu. Pas saya lihat arti ke bawahnya, subhanallah, ternyata ini dakwahnya Sunan Kalijaga ketika mensiarkan Islam. Ler iler tandure wasumiler, cek Sunan Kalijaga, wahai masyarakat tanah Jawa, tandur pelak pare wasumiler tos jadi. Ta ijo royo da sungguh pengantin anyar, pare nu karak jadi warnanya hijau. Kalau dalam kehidupan tidak ada bedanya seperti pengantin baru. Artinya apa? Hijaunya padi yang baru tumbuh indah dipandang mata, sejuk ke hati.
Lihat pengantin baru, jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Betul ibu? Keranjar pengantin baheula, Pak gendong, kagru bawa ke kamar. Itu ngomong ke heula. Cowok ayeuna geus karolot loba anak loba incu balik ngaji ngomong ke salaki, Pak gandong atuh, digandong moal. Digandong ngan dibebeutkeun harita kengnya. Kolot-kolot loba laga. Jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Diciwit ku salaki nepi ka genteng rek getihan teu ngama. Alakah cacadelan aa ubit agi. Ciwit deui meuni ubit agi. Pan keur anyar panganten mah kitu pamane sok cacadelan panganten. Salaki nyaah ka pamajikan hormat keneh ka salaki. Bahasa lagi meuni papa, mama, papi, mami, api, ami, nih pihun kabeh bareng. Borosot ti anak hiji mulai kurang sopan ka salaki nyebutna teh bapak sia. Ke salaki ka pamajikan jadi emas sia. Komo lembah malam minggu salaki balik usaha teu mawa duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan bari ngajebe pamajikan ka mana noromeheun. Cek salakina ka cai ku hangser. Awas hati-hati. Salaki tukang ngarokok berenang melemper tabah teh seep ududna teh. Beli heula rokok ka warung. Di pamajikan dieu we nasopa di kamar nungguan salaki. Ai pas datang teh salakina cacadelan pamajikanana. Anak air ti. Ka mana wae sih mun anak air. Ngahulang salakina cacadelan ieu pamajikan ai. Nurutan salakina etel okok. Meser rokok mun etel okok. Salaki hareudang ibu balik ti warung mukan baju kancing lalesotan gorowok pamajikan encing encot. Naon encing encot oreng kancing lesot. Salakina kapalang aing nurutan neng nacuna amak naon kang nacuna amak rek na kasurek na samak. Kata Sunan Kalijaga, wahai masyarakat tanah Jawa, ini Islam sudah datang, sudah masuk ke tanah Jawa. Bagaikan padi yang baru tumbuh. Ajarannya indah bagaikan pengantin baru. Islam mengedepankan ukhuwah, persaudaraan, bukan permusuhan. Nabi kita yang mulia Nabi Muhammad SAW cinta sekali dengan umatnya. Bahkan bukan hanya umat yang dicintai, Nabi menghargai orang Yahudi. Ada orang Yahudi buta, setiap hari duduk dibelokan. Setiap Nabi lewat, itu orang Yahudi yang buta disuapin oleh Rasulullah pakai tangan Nabi sendiri, Pak. Dihuapan ke Rasulullah. Nabi meninggal dunia diganti oleh sahabat. Pas naik dihuapan ke sahabat, ini orang Yahudi ngomong, ini bukan tangan yang biasa nyuapin saya. Beda, kaangset atau sengitna pandangan Rasulullah, Pak. Kangjeng Nabi mah ibu keringatnya saja, Pak, lebih wangi daripada minyak kasturi. Ai kesamurang. Ludahnya Nabi jadi obat. Ludah kita, Allahu Akbar, mulianya Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Akhirnya kata sahabat, kamu tahu nggak siapa yang orang suka nyuapin kamu setiap hari? Oh, saya kan buta nggak lihat. Saya mau tanya sama kamu, siapa orang yang paling kamu benci di dunia ini? Kata orang Yahudi, namanya Muhammad bin Abdullah. Itu orang yang paling aku benci. Kalau aku tidak buta, aku kejar tuh Muhammad, aku bunuh tuh Muhammad. Saking ewana ke Rasulullah. Pas dibilangin oleh sahabat, kamu tahu yang nyuapin kamu setiap hari siapa? Ya saya bilang nggak tahu. Itulah Muhammad bin Abdullah yang kamu benci. Langsung tuh orang Yahudi masuk Islam, baca 2 kalimat syahadat. Ini sabarnya Rasulullah. Orang Yahudi saja dihormati oleh Nabi. Ini kan ajaran Islam. Artinya apa? Islam itu bukan pecah belah, bukan kekerasan. Islam ini mengedepankan ukhuwah, duduluran. Makanya jangan kaget, di kitab Nurul Absar dijelaskan 10 mutiara yang akan diangkat Allah sebelum terjadi hari kiamat. 1, arfa'ul barakata minal ardi, akan diangkat keberkahan dari muka bumi. Yang kedua, arfa'ul mahabbata min qulubil khalqi, akan diangkat rasa cinta dan kasih sayang sesama makhluk. Mulai permusuhan terjadi di mana-mana, betul. Teu kaum salah saeutik ribut. Yang lebih ngeri lagi, arfa'us syaqawata min qulubil aqarib, akan diangkat rasa kadedeh kanya aka cinta kaheman dari orang-orang terdekat.
kolot jeung anak geus loba nu mumusuhan, anak geus ngawaan ka kolot, pamajikan kalawan ka salaki, salaki teu eureun-eureun nganyerikeun ka pamajikan. Inilah yang terjadi, orang dekat dengan orang dekat, tatangga jeung tatangga, dulur jeung dulur teu akur, tatangga jeung tatangga istring pasya. Laras terjadi anu kitu? Ada yang seperti itu? Mudah-mudahan dia sing dijagi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ini jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mulai diangkat sedikit-sedikit. Makanya Nabi contohkan akhlak yang mulia. Nabi dengan sabarnya Nabi mereka berangkat ke masjid, datang ke jalan, diciduhan wajah Rasulullah. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi sambil tersenyum ucapkan alhamdulillah. Coba ibu geus gaeulis kieu, bapak geus kararasep rek hadir ngaji, datang ke jalan beungeut diciduhan tetangga. Kira-kira urang rek ucapkan alhamdulillah apa haram jadah? Cuk pemuda lain haram jadah, deui gelut jeung aing sakalian. Sabar, as-sabru awalul ibadah kata Nabi. Sabar itu awalnya ibadah. Rumah tangga lamun sabar insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya namanya rumah tangga kan ada yang istrinya sabar, istrinya muti, taat ke salaki, salakina gede adat. Aya bu nu kitu? Mun harus ngajawab deui. Ada yang suaminya bager, ada yang suaminya tanggung jawab, nyaahan ke pemajikan, pemajikan anak cerewet, aya apa? Kumplitnya aya kabeh. Ya Allah, biasa dibere sapoe 100.000, ngadak-ngadak dibere 10.000 asupan pindah kana sumut. Ti isuk manyun nepi ka sore. Salaki balik usaha yang nginum mah, caina mana ieu? Nyokot na ember. Ya rek dahar kobokanana eueuh geuning ieu lapna ka mana? Peperkeun kana bitis. Harusnya kan tugas ibu sebagai seorang istri kalau ingin menjadi pengikut Siti Khadijah nanti di akhirat, satu at-ta'atu li amri. Ibu harus patuh dan taat kepada perintah suami. Cek salaki cicing, cek salaki berangkat. Istri yang soleha mah moal loba komentar. Ieu mah digegeroge meni hararese. Mah, gedeung. Mi kehulo. Gedeng salaki lebih kah hideung mun pamajikan teu geudeung. Ibu alasan lagi nyapu, lagi masak, lagi nyuci, rek asup ka surgana ge kalaragok eta. Dah tunda kerjaan ibu, sampeurkeun heula salaki insya bilang bara bari mawa cai segelas acan mah tuh bu abdi mah 2 gelas aya susu sagara antara nyusuan cikieu. Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, bawa cai segelas acan mah bikin ka salaki, paling salaki ibu nanyakeun, "Mah, kan bapak manggil mamah lain rek minta cai nginum." "Pak, pan mamah sok ngaji." Cek kiai lamun mamah nyuguhan cai nginum segelas ka bapak, ku bapak diinum, mamah menang ganjaran teh gede Pak, sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Gede teu pahalana. Tuh, cek si emak di tukang, mamah geus kolot hayang 2000 rakaat, rek dibawa jeung emerna. Eta merek dibanyur salakina. Itu yang pertama. Yang kedua, dawamul haya min zaujiha. Istri yang soleha bisa mengistiqomahkan, mempertahankan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayatnya. Jadi era kasalaki lain keur anyar panganten mungkul sampai akhir hayat. Baheula rek nyamperkeun salaki ibu dangdan meuni siga bidadari. Kabeh angean upang bagusna dipake, bersolek, dandan heula, ngaca heula, isieun ku salaki. Lempang hareupeun salaki meuni dodongkoan, Pak. Aa, punten ngiring ngalangkung. Salaki aing meuni asa jadi raja. Ayeuna hareupeun salaki lain kos putri, meuni kos kunti. Tiung leupas buuk sigar jarami dicakaran ku hayam. Salaki balik gawe kapanasan di jalan ningali pamajikan ti kajauhan langsung maca ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Parasana mak lampir hareupeun. Ini masalah kinyang hunyar nalawang panto beda ngahalangan ibu rek liwat boro-boro punten boro-boro dongko gajlang di lengkah. Kadang-kadang di korehan pakai suku Pak, cokor ta cokor. Baheula hayang hitut ya, geus ngrebek beuteung era ku salaki ditahan kerebekan bijil teurap ti luhur. Ayeuna teu hayang hitut gerek ngaliwatan beungeus salaki ngahajakeun dibeten-betenkeun. Ai beletuk teh hitut cek salaki culangung boga bujur teh lumayan Kang ubar nyeri huntu.
Dawamul haya min zaujiyah, istiqomahkan sifat malu di hadapan suami, dan suami pun sama, cinta sayang kepada istri harus sampai akhir hayat. Betul Bu? Setia ke pamajikan, ulah keur anyar panganten wungkul baheula mah pamajikan ka mana-mana dikeukeuweuk leungeunna mah ulah leupas. Leupas saeutik geus blugrag-grag pamajikan eta mah dicacadelan salakina euleuh eubis. Dibut geubis meuni eubis ti tah udang gugah maksudna. Ayeuna mah pamajikan labu hareupeun salaki cek salaki bolor se ka mana tah. Baheula meuni Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pakai akhlak yang mulia dengan ilmunya dulu, insya Allah. Makanya kata Sunan Kalijaga, ajaran Islam itu indah, mengedepankan ukhuwah persaudaraan bagaikan padi yang baru tumbuh, bagaikan pengantin baru. Bocah angon penekno blimbing kuwi. Bocah angon ini diisyaratkan oleh Sunan Kalijaga untuk para raja, perdana menteri, penguasa-penguasa saat itu diajak untuk memeluk Islam, untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan istilah bocah angon, bocah tukang angon. Penekno blimbing kuwi naik tangkal belimbing. Setelah diteliti ternyata buah belimbing itu rata-rata sudutnya ada 5, jarang yang 4, jarang yang 6, rata-rata 5. Artinya apa? Di Islam aya rukun Islam anu 5, ieu nu wajib dilaksanakeun ku urang sebagai umat Islam. Keur naon manfaat jeung fungsina? Kanggo sebak mengko sore untuk persiapan kita ketika kembali kepada Allah, membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal, ini kan Sunan Kalijaga mengamalkan ayat Al-Qur'an. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah sekali-kali kalian mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Hanya meninggalnya orang Islam ini terbagi 2, aya nu mautna husnul khotimah, aya nu suul khotimah. Ada orang kadang-kadang awalnya baik, sholat rajin, puasa osok, ibadah haji pernah, tapi di akhir hayatnya ada yang terpeleset akidahnya, keluar dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ada yang murtad, lagi murtad mati, sudah suul khotimah. Naudzubillah min. Ada yang husnul khotimah, awalnya mah biasa-biasa saja, bahkan kanu sholat sok ngewaan, kanu ngaji sok ngabenci, tapi satu saat terketuk hatinya, mulai dekat dengan kiai, dekat dengan Pak Ustadz, dekat dengan ustazah, banyak bertanya tentang agama, ikut ngaji, ikut zikir, banyak berzikir, banyak bertobat kepada Allah, keur dimautkeun lagi, keur zikir ke Allah, keur mawa iman. Mautna husnul khotimah. Gambaran di Bogor lamun suul khotimah, ibu bapak, di Bogor aya rumah sakit ngaranna RSJ. Itu singkatan rumah sakit jiwa. Pasiennya orang gila semua. Lamun tanggal 17 Agustus dokter sok nyeun hiburan. Jelema gelo digiring ka lapangan titah main bola. Abdi jeung babaturan sok lalumpatan, lalajo. Resep we ningali jelema gelo main bola, eueuh bola seling sundul lompat ka mana we? Nu seling tekras, nu gelut we aya. Jelema gelo keur main bola, abdi naroskeun ka dokter, "Pak dokter, kunaon jelema gelo titah main bola ieu?" Cek dokter ngahibur masyarakat cenah jang satahun sakali. Mengpeng aya momen memperingati hari kemerdekaan. Oh gitu. Terus hikmahna cek dokter ke sok anu cager hiji-hijieun. Diberi obat nok henteu. Ke dites ku bapak. Ke tingalikeun weh. Bener beres main bola keur ngaresang keneh panggil ku dokter hiji-hiji. Kamu sini. Ya Pak. Ya duduk. Yuk ada dokter molotot malikeun dokter. Dokter nunjuk kena irung dites. Ini apa? Pipi Pak. Geloke des ya. Bawa ke tukang disel. Lebah nu kadua dibalikeun pertanyaan ku dokter. Pas ningalikeun dokter nunjuk kana irung. Ini apa? Pipi Pak. Sarua segi geloken. Dokter nunjuk kana pipi. Ini apa? Hidung Pak. Sarua geloken. Lebah nu katilu kosna. Ini apa? Hidung Pak. Ini pipi atuh Pak. Ini apa? Yang mata atuh Pak. Cager hiji cek dokter. Ning sia nyaho, euy mah sok mikir atuh Pak. Make naon sia mikir? Tah Pak mikir mah make ieu. Ai nunjuk kana tarang. Ieu naon? Bujur Pak. Eta suul khotimah teh kitu, awalna kosnu bener tapi ujungna kacaletot. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan di mana urang dimautkeun ku Allah sing husnul khotimah sadayana.
Makanya cek ulama ahli tauhid sing seueur ngadoa di mana urang beres salat, beres ngaos Quran, di mana peuting berang datang, sok nyuhunkeun ka Allah. Selapkeun doa ieu, Allahumma inni as'aluka husnal wa a'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Hayang dimaotkeun husnul khotimah, hayang dijauhkeun tina maot su'ul khotimah. Orang kalau meninggalnya husnul khotimah, nanti di alam kubur pun akan diberikan kebahagiaan oleh Allah. Asupna ke alam kubur bu, jero kubur poek dan jero kubur, pengalaman berarti itu. Ya logika kita akan menjawab gelap. Kenapa? Karena ketika ada orang meninggal kita lihat tidak dimasukkan cahaya ke dalam kuburan, betul. Tapi kalau kita lihat dengan iman, dengan kacamata iman yang disampaikan oleh guru-guru kita, yang disampaikan oleh Rasulullah dari hadis-hadisnya, bagaimana di alam kubur? Tingkahna kubur kasumaha bagi orang-orang yang banyak kebaikannya, orang yang meninggal husnul khatimah. Di jero kubur lagi disenangkan ku Allah. Kuburan anak geus dilegakeun di jero baraha 70 hasta 35 meter persegi. Geus dihejuan ku hejo-hejo surga, diwangian ku wangi-wangi surga. Bahagia di dalam kuburnya. Tapi bagi orang yang su'ul khatimah, ini yang bahaya. Jangan menganggap setelah meninggal selesai urusan. Justru setelah meninggal, babak kedua dia baru masuk. Setelah babak pertama di dunia, sebelum masuk ke akhirat, di alam kubur dulu diproses oleh malaikat munkar wa nakir. Proses lah. Makanya buat muhasabah, punten. Ada ibu-ibu yang meninggal, pas datang ke dalam kubur, nanti kan di kuburan akan dihidupkan lagi oleh Allah. 7 langkah setelah orang yang terakhir meninggalkan kuburan, itu langkahnya dihitung oleh malaikat. Pas ibu-ibu maut diasupkeun ke jero kubur, cek Pak RT mangga rek aruih ti heula mah. Ya abdi rek ngarapihkeun heula kuburanana ya can rapih. Ya kembangna can diaurkeun, caina can disiramkeun, ya tutunggulna can ditangcepkeun cek Pak RT ku bager eta Pak RT. Sok mangga rek aruh mati heula, beres ngarapikeun ieu kuburan, Pak RT baru meninggalkan kuburan. Ternyata langkah Pak RT dihitung oleh malaikat. 7 langkahnya dihitung. Ruh kita yang dicabut oleh malaikat Israel tadi, ku Allah dibalikeun deui kana jasad, dihirupkeun deui. Dan ternyata setelah meninggal siapapun akan diperlakukan sama oleh orang-orang yang hidup. Hanya dibungkus kain kafan, digolerkeun lalu letakna di jero kubur, betul? Sugan di dieu mah dinyompok mah rada beda. Pan Pak RT urang teh pangbageur ka masyarakat. Lamun maot karunya tong digolerkeun, urang tangtungkeun wae. Aya nu kitu? Teu aya. Sugan ieu mah jelema beunghar beres spring bed handapna. Eueuh. Kabeh ge digolerkeun laluhur tanah, hanya dibungkus kain kafan. Maka disitulah pas masuk ruh ke dalam jasadnya, posisikan kerja sidakap pipi nu belah kanan nempel kana taneuh handap, bahu nu belah kiri handapeun liang lahat, pas dihirupkeun ku Allah awak gerak plek nangkara, mata beuntak, leungeun gerak, darah jalan lagi, napas ada lagi. Cek ibu aing poek amat di mana ieu? Can sadar aya di jero kubur. Aing tadi keur dahar jeung salaki aing ka mana ieu? Rupana maotna kaselak ka buhulan. Cek salakina pamajikan aing ka mana? Ieu anak aing ka mana? Motor aing ka mana ieu? Hore gerak-gerak tina motor can sadar geus di jero kubur. Leungeun mulai ngarampa, ning aing aya kapas. Ieu ning kapasna beungeut, ning ieu taneuh, ning ieu awi, ning ieu papan, ya aing di mana ieu? Disitulah manusia akan menjerit dengan sekencang-kencangnya. Seharus-harusnya. Kenapa? Merasa takut dan kaget paling banget ketika sadar dihidupkan sudah ada di alam kubur. Gegorowokan manggil salaki tengah jawab, manggil anak eueuh nu ngane malan saurang-urang acan, tapi suara dari atas kedengaran jelas oleh jenazah di alam kubur. Suara motor liwat mesin ngegerung kadenge, suara lakson mobil kadenge, nu ngobrol kadenge. Tapi jeritan jenazah di dalam kubur, di atas tidak ada yang bisa mendengar. Ya di mana ya? Poe can aya cahaya, mulai bijil cahaya kebaikan datang segede lilin. Asup ke jero kubur,
berai katingali awak geus dibungkus kain kafan terhimpit di satu lubang yang sangat sempit jangan ka berdiri rek diuk silah mentok manten kana tanah dicerita bapak eueuh nemala ya anak aing kabarana cek eta cahaya segede lilin bu tong ciceritan di dia percuma moal anu ngadengnya emang iya di mana anjeun asa di jero kubur cek saha di jero kubur dengikeun di luar sora saha anakna nu leutik milu ka kuburan nganterkeun jenazah indungna pas balik di kuburan digendong ku bapana rek balik ka imah di tengah jalan budak ingeteun ka indung budak ngejerit mama ibu siapa yang tidak kenal dengan suara anak sendiri cek ibu eta suara anak aing geuning gogorowokan manggil aing di luhur anak aja tuh keur dipangku ku bapana kalak balik di kuburan bi nganterkeun aja bapana bari ngusapan tongong budak geulis ulah mamah-mamahan wae isukan ge menang deui mamah mah ibu keur sedih keur sieun sorangan di jero kubur ngadenge salaki ngomong kitu mun aya hareupeun mah teu dicekek wae Allahu Akbar cek eta cahaya bu tong cerik di dia tong jejeritan di dia percuma moal aya manfaat emang Quran makin nangis makin cerik abdi kendora kakak salaki aya gitu kamari balik usaha teu bawa duit hutang ka warung mending geus ramai ka tetangga geus era listrik dipegatkeun ku PLN budak geus balik di sakola udah can bayaran 12 bulan terus salah ke balik usaha datang ka imah pas bukakeun pato di teu merag ku abdi mentok kana huntuna coplok huntuna 2 abdi pingsan ayeuna aya di dieu terus can minta hampura fa as-saddaqa wa akum minas solihin janji rek jadi jelema soleh rek jadi jelema bener rek tobat ka Allah rek minta hampura ka salaki baca kita cahaya bu lain waktuna tobat lain waktuna minta hampura lain waktuna tobat waktuna mempertanggungjawabkan amal perbuatan anjeun keur dalam dunia menyesal di alam kubur ketika tidak akan ada manfaatnya bapak-bapak kur inghak di jero kubur udah make cerik mah hayang balik deui ka luhur aya gitu arek salat emang tara salat jarang-jarang terus rek milu ngaji ayeuna mah moal alfa rek ngaji wae unggal peuting unggal poe emang tara ngaji tara emang kunaon sibuk emang naon pagawean ngusep rek kaluhur rek naon deui rek ngusep deui dipincak ku malaikat menyesal di alam kubur tidak ada manfaatnya artinya apa kata Sunan Kalijaga mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yuk sorak-sorak hore mumpung Allah masih hidupkan kita Allah masih sehatkan kita gunakan nikmat hidup dan sehat ini untuk beribadah kepada Allah insya eta pahala anu sagede lilin nu nyamperkeun teh cek ibu anjeun saha si ku bager-bager ting make ngabaturan abdi make nyangan kuburan abdi cek eta cahaya sagede lilin cek ai keur nyompok girang ngayakeun peringatan Maulid Nabi harita mere sabaraha duit ka panitia ibu ingat asana abdi mere 20.000 bener kusabab ibu ikhlas teu diingat-ingat teu diomong-omong ye nu 20.000 nu keur ngabaturan anjeun ayeuna alhamdulillah geus jadi cahaya di jero kubur pas berai ningali kuburan nu belah ditu ning itu mah caang masih galampu 100 watt pan eta mah 100.000 mere cek ibu mangkana aing ngasupan 5.000 mah tugas kica-kica bocah yang penting ikhlas tadi lillahi ta'ala tuh keikhlasan orang tua kita ibadah dulu bagaimana subuh usia geus hampir 100 tahun karena ikhlas lillahi ta'ala lempang mata geus dibantu ku kaca lempang geus dibantu ku itu datang kamu sholat datang ke masjid kita yang merasa masih muda yang katanya masih bisa berjalan puluhan kilo masih bisa nyebrang lautan mendaki gunung tapi melangkahkan kaki ke tempat ibadah kita masih susah dan sulit betul kok kolot urang subuh-subuh geus ngahudangkeun syabah gerahararuda ya hayu ya qayyum batuk-batukna kadang kada sapeker punten lain ngaledek aki-aki beres amal-amalan torojol datang saurang baturna assalamualaikum cek nu tadi datang pertama waalaikumsalam geus tinggal sia geura adzan lain
gorowok nu karak datang titah adzan as-salatu khairum minan naum as-salatu khairum minan naum beres adzan gedepruk salat sunah datang deui saurang baturna milu baris tiluan qobliyah subuh beres qobliyah subuh keur wiridan beki beurang imam can datang keneh wae nu hiji bari nyileuk nanyakeun Ustaz ka mana geus beurang can datang keneh wae orang nu hiji tatangga Pak Ustad apaleun eueuh keur jarah ka Cirebon can balik nu ngimamana saha ieu ceuling dorong tiluan mundur kabeh ceuk nu hiji aing teu biasa sieun salahan ceuk nu saurang aing teu apal suratna ceuk nu saurang aing geureut sirah bisi nyungkruk mundur kabeh ai torojol datang baturna hiji deui ceuk nu tiluan gas urang rejeng ku tiluan nu karak datang direjang dipaksa titah ngimaman jaba lulungu kene jaba teu biasa eleh kuno tilu maju ka hareup ngimaman dan memeh ngimaman ngomong heula awas ya tong nyirikeun aing ujalli pada subhi Allahu akbar da mamun lagi aki-aki kabeh Allahu akbar mulai maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin eta Fatihah sakitu apalna ngadak-ngadak keder batur goiril meh nama gurawil goiril maghdubi alaihim waladdallin jeung nu tukang mending ngageremes salah ku tilu budak ngorarek salat subuh mugakeun patok masjid aki-aki keur amin amin balik deui teu jadi udah sagala ge itu biasa mah hararese laras ibu tuh ibu nu biasa make tiung mah meuni rapi sakieu hareudang lagi nu teu biasa make maka ciri nyararengsol geus tong diomekeun jadi kanyahoan eta imam beres waladolin cicing ngah ulang salila-lila nu tukang beki ngeleter tuh urang nu hiji ngagorowok diem bae baca suratna orang imam cicing wae teh keur bingung rek langsung ruku aing sieun salah rek maca surat nu sejen eueuh nu apal ceuk imam daripada salah aing meuning cicing tukang geus ngajungkal saurang pingsan baca suratna eta imam kalakah nemalan naon atuh nya ngobrol cek nu tukang cara imam urang kuliah we kuliah di papai saya ingatna kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidu ma abattum cek tukang bari gideug antum deui abud deui horeng lakum dinukumna teu kapani tukang ngabejaan saurang mam lakum Pak Imam nemalan dewa lakum aing poho lakum dinukum waladdallin atuh amin deui wae teu ya Allah ya Karim subhanallah tukang geus keheul meureun geus kesel ganti suratna naon atuh cek tukang inna maksudna inna atau inna pendek abe beres di babay deui inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar cek tukang muter deui wae Pasalli inna jeung tukang innalillahi wa inna ilaihi rajiun sampai paeh dibaca akhir kita kayu didik anak orang sebenarnya ke masjid insya sing aya hikmahna ya tina peringatan maulid nabinya mudah-mudahan sing timbul ruhul ibadah semangat menjalankan ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala bukan hanya menghadiri peringatan Maulid Isra Mi'raj Muharram tapi pelaksanaan yang sehari-harinya itu yang paling penting kita laksanakan
di urang sok aya pangaosannya diaoskeun diajarkeun ku guru urang ilmu fikih na ilmu tauhid na ilmu Quran na ilmu tajwid na ilmu tafsir na semua diajarkan sok urang sing tinggal daekna insyaallah pancen ibu abdi mah teu ngarti ngaji wae ge tong ngomong-ngomong ngarti teu ngarti ku diuk lagi menang barokah ti Allah teu ngarti di urang ti anak urang anu bakal jadi ulama amin teu di anak diicu anu bakal jadi ulama bakal ngangkat derajat urang dunia akhirat ku saurang beboga anak hafal Quran jadi hafid Quran ngomong geus apal kana tafsirna apal kana ilmu alatna beuh eta lain kan syukur teh anu bapana akina kabawa ka surga amin mulai rugina ngaji mah karena tarbiyah Islam 3 cek ulama hiji ayat tarbiyah qabla wiladah kapan waktunya ketika ibu hamil usia 4 bulan diayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan osok ngariung 4 bulan jadi osok hebatnya yuhan kararuat ngariung 4 bulan paingan menegara raka yang ngaji geus peuting baretak orang biasa ngariung 4 bulan ngondang kiai ngondang santri tatangga deket jauh diundang kabeh hayang diaoskeun Al-Qur'an surah Yusuf Maryam Tabarok Waqiah Ad-Dukhan Al-Kahfi surah Yasin ada yang sampai 1 khatmil Quran artinya apa mendidik anak itu bukan dari sejak lahir ternyata dari masih kandungan sudah ada tarbiyah dalam Islam sudah ada edukasi dalam Islam. Kenapa harus di usia kandungan ibu 4 bulan karena di saat ibu ngandung usia 4 bulan anak orang teh dihirupkeun ku Allah ditiupkeun ruh karasa usikna beuteung ibu matak disambutna ku kalam Allah karena kita sadar diri kita ini makhluk Allah diciptakan oleh Allah dihidupkan oleh Allah disambutnya dengan kalam Allah yang biasa pan lamun ibu-ibu keur hamil keur nyiram sok bijil penyakit teu para rubuh ningali sangu bau nempo salaki izin nempo mitu haliwat asa hayang utah tapi nempo duit mah anger molotot can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah kali-kali ewak teh kana duit cek salakina lumayan sing lila we nyiramna 7 bulan sok salamatan deui 8 bulan di situ masa-masa yang rawan dan kritis bahkan ada bahasa menaruhkan nyawa betul Bu tidak sedikit ibu-ibu yang melahirkan sampai meregangkan nyawa sampai meninggal dunia kenapa karena saking sakitnya melahirkan anak makanya pantas ku Rasulullah anak nu durhaka ka indung bapa mah jangankan masuk surga ngambe sengitan surga moal dibere ku Allah kenapa saking perjuangan sulit dan susahnya mendidik anak Bu, hamil capek tuh, kereneh capek tuh, ngelahirkan nyeri tuh, ning hamil dia tuh, inilah ibu-ibu, capek nyeri pelenung deh. Makanya Pak di sini setia kita kepada seorang istri ketika istri akan melahirkan harusnya suami hadir di situ. Ibu lamun rek ngajuru salaki ngedampingan ibu, ngabaturan ibu atoh tuh. Tuh Pak, karena yang kurang atoh cenah. Minimal ai salaki aya di dinya mah bisa bantuan ngadoa ya ajaran ti mana ngahejeun ibu nu ngahejeun malik keluarga anak ai salaki ngahejeun keluarga naon ibu salaki angkat pandangan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim anna waladat maryam waladat isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud tiupkeun borosot lahir alhamdulillah itu salaki pager ka pamajikan ngadampingan di situ ada tugas dari Nabi karena ketika cucunya Nabi sudah Hasan dan Husain lahir Nabi anu ngadanan Nabi anu ngaiqomahan jadilah itu tarbiyah yang kedua dalam Islam sunnah hukumna mun kumaha beurang teh mah dibantuan bebeja ka mabeurang mak urang adanan heula nya maknya cek mabeurang heula sok geura adanan ka dinya lamun ka bobidan Bu saya adanin dulu ya Bu ya cek bobidan teh sebentar ya Pak saya mandikan dulu anaknya saya bersihkan dulu nanti sudah dimasukkan ke inkubator silakan Bapak adanin tong kitu geus bobidan mah ngamandian ngebersihan mabeurang ngebersihan keleuweung ge adanan dititah lagi gitu ke Rasulullah tong ditunda lila naon sebabna iblis setan jurig kabeh geus kumpul di dinya rek maburu-buru asup kana ceuli budak di adzan keleuweung ti heula Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar eta orok da orok ayeuna jeung baheula mah rada beda ibu
orok bareto mah lamun can 40 poe teh can beunta dibedong geuning ku indung beunta sakedeung reup tibra deui hayu we tibra ke molotot sakedeung tibra orok ayeuna mah karak kaborosot langsung molotot bari ceurik ea-eaan pas ngadege bapana adzan Allahu akbar cep cicing orok teh kos gaangkat incah molotot ningalikeun bapana kos nama keur mikir budak bapak aing jore amat punten nyambung dua tarbiyah tadi pas dihirupkan ku Allah disambutnya dengan kalam Allah pas lahir kalam dunia yang pertama terdengar oleh anak kita apa kalimat takbir mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala dzabas syaitanu setan jurig iblis kabeh kabur kabeuleun ku asma Allah anu aya dina kalimat takbir amin 7 poe ti saprak lahir jeung Kangjeng Nabi Ayyuh sina ismahu bagus kan ngaran anak urang ini tarbiyah dalam Islam tahun sebab namun tadi ingatkan ayeuna loba jalma ngawaris ngaran ka anak geus loba nu teu sesuai jeung ajaran Islam nyonto ngaran orang ngaran urang luar ngaran ge saha Mekel ai indungna tukang tani boga anak Mekel pan geus teu nyiku sok kumaha atuh urang-urang Islam pakai nama-nama yang islami insya tak tanyakan ke guru urang mama badai ngawaris nami kedasahan nama putra abdi geus paketin asmaul husna sangaran nama Abdurrahman nu istri mah ieu Siti Rohmaniyah mama lamun nami nabi kumaha ngaranan Ibrahim nu ieu Ismail pan budak mah kitu ngaran bagus di kolot tiga ranti keleutik Ibrahim mah geus gede sangaran euy Bram Allahu akbar rek ngaran malaikat boleh bagus siapa namanya Ridwan penjaga surga nu ieu sa Malik ada kan kita punya wakil presiden dulu namanya Pak Adam Malik Adam nama nabi Malik nama malaikat cek ibu pan anak abdi opat lalaki kabeh geus atuh ngaran malaikat kabeh Jibril Mikail Israfil Ijrail aya geus gede budak gawe ke Jakarta kabeh 2 bulan kemudian indungna gering ripuh bapana nelpon gara baralik dia indung dia gering ripuh di imah ai trojol nu pertama datang Ijrail papana gogorowokan hareupeun lawang panto mah Ijrail geus datang aing can hayang pae terusna malaikat Ijrail boga anakna ngaran Ijrail nu datang boleh nama malaikat silakan rek make bahasa Arab kos guru abdi di ditu namina Bapak Kiai Hasanuddin Hasan itu bagus din itu agama itu bahasa Arab yo mau ngaranan anak pakai bahasa Arab ai tatanya itu anak ece tuh awewe make bahasa Arab sangaran ece Siti Migropah teu nanyakeun Migropah teh naon aing geus gede nanyakeun ka Kiai Kiai ai Migropah naon di artina gayung kira ku boga anak Siti Gayung cuma anak geus 10 poe can ngaranan mah dimolotot pamajikan ka salaki Pak geus nanyakeun can ka Kiai ieu anak urang geus 10 poe can ngaranan da tumi ala kadar ngaran bapak ge bisa poe naon lahirna Rebo jam baraha pada asar cuplak puseurna Jumaah dihitung ku salakina asar Rebo Jumaah sarboah geus bi sarboah bukan seperti itu kasih nama agama kenapa nama harus pakai nama agama karena nama akan jadi doa 10 kali satu hari ada yang manggil nama ibu nama bapak karena namanya baik akan jadi 10 doa amin ya Rabbal alamin kasih nama yang sesuai dengan aturan Islam nah ini kan tarbiyah dalam Islam namanya makanya tanya dulu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun kalau kita tidak tahu tanya ieu morek berangkat umroh boga tatangga kiai ge meuni teu boro-boro minta doa teu bebeja-bebeja acan man blesat teh berangkat datang ke Mekah ngadon hulang-hulang batur mah careurik maca talbiyah da diajar talbiyah heula keur di dieu ningali ka bate labbaik Allahumma labbaik ieu mah hiji nurutan sabisa-bisa sadenge-denge labbaik Allah labbaik Allah menang pahala ti mah batur labbaik ieu mah labbaik ini depan kita nih ibu duduk di jalan ini betul Bu mungkin lamun berak ieu motor sing suliwer ka dia pas kadang adzan hayya 'alas shalah di belah ditu aki-aki bijil tigang rek salat pas ningali di jalan motor sing suliwer cek siapa aing rahanya berai rame amat ieu kendaraan
lila nungguan rehe pas rehe lumpat buru-buru nyebrang jalan beda lumpat kecapean tuh buru-buru asup ke masjid cicing di sisi jalan barinya kelan tuur bari tungkul beda lila tungkul wae tibelah ditu cicing-cicing budak orang merhatikeun cek budak orang aki-aki kos nuker bingungan tungkul wae sigana mah balik sholat rek nyebrang teu bisa tulungan ku aing tuh ditanya heula main gerawak di pangku disabrangkeun deui. Coba ya aki-aki lamun ditanya kira-kira nganuhunkeun apa ngamak ini molotot nyerengkeun ngangkatkeun samping angkurang sia goblok aing kunaon disabrangkeun deui budak ora teu narima dicarekan ku aki-aki aki-aki teu tahu diri batur mah bah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun abah mah molotot bari nyarekan abah keur loba masalahnya masalahna tangkurang sia goblok buki bingung budak ora pan uing nulungan abah lain nulungan sia nyiksa ka aing aing kita tadi hayang nyabrang meni hara resek geus nyabrang aing disabrangkeun deui ku sia gara kapikir ku budak ora yo atuh aing salah tuh abah lain ngomong kita tadi ku main rek ngomongna aing kecicing di pangku ku sia bahasa beranggeurnya bong aing bisa sorangan lain nganuhunkeun waya kalakah melotot nyarekan naon sebabna teu tatanya tuh lihat Nabi Sulaiman khayru Sulaiman bainal ilmi wal mali wal mulki tilu dihadapkan kepada Nabi Sulaiman ilmu harta kedudukan jabatan fakhtarul ilma Nabi Sulaiman pilih ilmu heula benang eta jabatan benang kedudukan jadi seorang raja kekayaan dapat oleh Nabi Sulaiman akhirnya jadi raja paling kaya Nabi Sulaiman alaihi bahkan Nabi Sulaiman mah pemajikan ge 1000 Pak cuk ibu kumaha kilirna eta 1000 geus teu ngomong-ngomong kilir Nabi Sulaiman mah jelema gagah sapeuting pernah naikkan pemajikan sapeuting 100 beres bukan tanpa sebab Nabi Sulaiman bukan tanpa tujuan cek pamajikan apa ai bapak ku gagah-gagah teuing make sapeuting rek 100 naikkan pamajikan cek Nabi Sulaiman sugan tinu 100 pamajikan lahir anak lalaki kabeh ku bapak dijieun junudullah tentara-tentara Allah supaya perang fisabilillah ngalawan Firaun bagus tujuan Nabi Sulaiman hanya Nabi Sulaiman satu cek ulama teu ngucapkeun heula insya Allah makana tinu 100 pamajikan ngan saukur lahir hiji anak lalaki di surah Al-Kahfi bismillahirrahmanirrahim wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika goda illa ayyasha Allah teu meunang urang ujug-ujug ngomong isukan rek ka Jakarta isukan rek ka Bogor isukan rek ka Bandung isukan rek ka Banten ucapkeun heula insya karena kita tahu dan paham bahwa hidup matinya manusia kicebentarna usik malikna gerak langkahna kabeh geus aya dina aturan Allah Subhanahu wa taala beres diwaris nami cukur rambut di marhabaan di akikahan baru setelah IQ-nya berjalan hidayatul aklinya berfungsi ayu alimahul kitabah kata Nabi ajarkeun heula Al-Qur'an ka anak-anak urang sadayana makana kapungkur aya bahasa tuturut urang disebut tuturutan indung nu maca anak nurutan neng ka dieu ngaos jeung umi eta Pak hebatna indung teh lain ngan saukur nitah ka anak nitah ngaji neng ngaji ai indungna tara ngaji yang sholat bapakna teu sholat nurut moal kira-kira anak urang budak lumpat kamu sholat lumpat ke masjid pas rek sholat culak-culak ti barisan hareup ka tukang nengan bapana eueuh budak lain sholat balik deui ka imah datang ka imah bapana keur cempeleuh hareupeun TV ai ge teh budak diuk gigireun bapana ceuk bapana sia teh amat geus balik deui bapak ge teh sholat apa kita tidak malu dibalikin sama anak seperti itu coba ibu cek ibu neng kadieu ngaos jeung umi canak tuturutan anak ngaos jeung umi turutan uminya bapak tapa mim domahmu bafamu turutan alif domah umim kasroh mi umi turutan ke budak geus bisa ngeja mama neng udah bisa coba mama pengen dengerna dengerin ya mah iya mim patamata patata mim domahmu matamu culangung sia beda bari nunjuk buran ka indung. Ada anak bertanya pada ayahnya tipe-ting memesare, Pak, sholat subuh kos kumasi Pak. Coba bapak nak ke gerak tibra sing sare, sing tibra sare heula. Ke subuh duda ku bapak. Bapak belum kasih jawaban kepada anak. Ieu mah anak nanyakan, Pak, sholat subuh kos kumaha? Ieu jang sholat subuh teh. Ke urang berangkat ke masjid.
ke wudu heula terus urang salat tas subuh teh kieu pas subuh teu salat. Bukan seperti itu cek bapana sok sare heula ke subuh diudang ku bapak kadenge memes subuh nu tarkin di masjid. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya Rasulullah. Budak diundangkan, budak digandong ku bapana dibawa ke masjid. Beres diajar wudu pakikeun pecina, pakikeun bajuna, pakikeun sampingna. Imam nangtung di pangimbaran. Bapak tukangan imam, anak digiring bapak. Cek imam Allahu akbar. Bapak takbir Allahu akbar. Eta anak bari nunutan ninggalkeun bapana. Allah abad. Ruku itidal sujud ucapkan salam, zikir doa. Beres selesai salat, budak digandong dibawa balik ke imah. Sampai rumah baru bapak kasih jawaban kepada anak. Nah, yang tadi engkau tanya malam salat subuh itu yang barusan kita laksanakan. Itu baru dakwahnya Bilhal, langsung memberikan contoh yang baik di hadapan anak. Insya ibu cium tangan tara kaca laki. Ning make sareri carari cing eta. Sok cium tangan ke caroge. Alhamdulillah. Geus alhamdulillah we. Bentar lagi api-api osok keur kieu mah. Ibu cium tangan ke suami apalagi depan anak. Anak bakal nyontoh akhlak urang. Rek mana-mana anak cium tangan ka indung ka bapak. Amin. Teu gede pahalana tuh ibu nyium tangan salaki teh sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Ibu liwat hareupeun salaki bari dongko, anak liwat hareupan urang bari siga suster ngesot. Di mana dicontohkan oleh kita. Nabi manusia paling pandai memberikan contoh yang baik kepada umat. Ketika Nabi perintahkan sholat, apa kata Nabi? Sallu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi contohkan dulu sholat Nabi di hadapan sahabat. Diajarkan dulu. Masya Allah. Ima kumaha atuh boro-boro nyontohan ke anak. Diudangkan ku pamajikan yang melihara rese. Pak, subuh pak, itu bedug di masjid. Oh bedug mah di masjid. Sungguh gak jawab hudang mah itu. Ibu beres wudu salaki anger we keur kerek-keneh wae. Batur geus bubar, Pak, geus bubar tuh salat tinggalin. Sukan jaya keneh. Orang tipis iman kan begitu, selalu cari alasan malas ibadah. Keheul meureun eta pamajikan, buru-buru ka kamar make mukena nyokot sajadah diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna mah dikencang. Usolli ala hadal mayyiti. Ai berompong teh lompat salakina. Aing rek disolatin ku pamajikan. Yuk, ayu alimahul kitabah, ajarkan Al-Qur'an. Anak bisa baca Quran insyaallah. Apalagi ketika kita sudah dicabut nyawa oleh malaikat Israil. Ngegoler anak baca surah Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Malaikat rahmat turun membacakan istighfar bikin jenazah indungna, jenazah bapakna nu keur diaoskeun Quran ku anak-anakna. Rek mang macakeun Quran jeung urang ti mana ai anak teu diajarkeun kana ilmu agama mah laras. Sok mengpeung guru urang araya keneh pasantren ayeuna araya keneh lebetkeun ka pasantren, titipkeun ka guru urang anterkeun. Insyaallah geus boga ilmu mah bagja dunia akhirat. Amin. Oh Kangjeng Nabi iqraul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Qur'an karena Quran bakal nyafaatan urang kin di yaumil qiyamah. Ibu jamaah para bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya teringat yang disampaikan Sayyidina Ali. Orang yang membaca Quran di dalam salat satu hurufnya dikasih 100 pahala. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sok hitung. Ba, sin, mim, alif, lam, ha, alif, lam, ro, ha, mim, nun, alif, lam, ro, ha, ya, mim. 19 huruf
kakarak macam bismillahirrahmanirrahim urang geus menang pahala 1800 pahala. Amin. Al-Fatihah sabaraha 137 huruf kalikeun 100 kalikeun 17 Fatihah tambah surat langganan urang kuliah jeung kulhu. Heupan urang mah eta wae. Zuhur asar kuliah kulhu, magrib isya kuliah kulhu, imaman ngan kuliah we jeung kulhu. Pas imam keluar ti mushola budak leutik iseng cek nu saurang bade ka mana Pak kuliah. Cek nu hiji mulih ti mana Pak kulhu. Allahu akbar. Makanya di Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, lamun datang bulan puasa menireang nu maca Quran. Tapi bukan hanya di bulan puasa, di bulan biasa pun hari-hari biasa di sana bergemuruh orang membaca Quran. Subhanallah. Lamun di bulan puasa mah komo imaman taraweh di ditu mah Pak sabeting teh sajuz imam. Eta teh wajib kudu 1 juz 1 malam. Jadi 30 malam 30 juz. Makana tarawehna jam 9 mulai, beresna jam 1 karak bubar. Sok di Al-Ihsan hayang nyaho kali-kali Ramadan bakal datang. Taraweh di Al-Ihsan umumkeun sampai jam 1 peuting. Imam beres imaman nyileuk ka tukang tinggal karpet unggul. Tong nyalahkeun imam, urang nu jadi makmum can sabar, betul. Di urang mah rek taraweh sok ngaritip heula pan. Saha imamna ieu? Imam kolot ya, kolot. Lila cirita kurang sabar. Hayang teh nu ngora we nu imaman. Ngora teh apa tanda gagah kene napas panjang. Al-Fatihah di sana paskeun 20 rakaat mah witir 3,5 jam beres. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aminah gitu gini. Men. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak ngora emprak ibu-ibu resepun. Tah cocok aja ekpres. Aki-aki riweuh di tukang. Dah sujud deui, sujud deui. Aing can sarokat rokat aja. Ini katingcak mau kenana meni muter-muter di tukang. Da imamna atuh gancang teuing jaba nu heureuy pan kolot baheula mah sok hareureui geuning taraweh. Lamun keur ruku teh ti belah kidul borobuat ka kaler ngadoro. Teh kaler borobuat ka kidul. Ai musholah tina bilik geus rapuh nu belah kidul beurang kasedek ka belah kidul bos langsung keluar. Bolong bilikna. Pas imam keur sujud Allahu akbar ai di luar aya tangkal kadu tangkal duren. Gabluk cenah tukang duren murah. Ya imam bari sujud mikiran aing kumaha sok sieun kapiheulaan ku makmum. Inget aya bilik bolong. Imam norolong keluar lewat bilik ngorona. Ai makmum hayu sujud. Ceuk nu tukang aing lila-lila teuing sujud teh. Nu hiji hanyat tinggal ka hareup imam eueuh ngagorowok, imam ngaleungit. Pas udang nih keluar imam keur murak duren di luar. Aki-aki mung katinggalan ku imam, mudag-mudag imam. Terus ngesang baseuh bajuna ku kesang menang 10 rakaat beureun ke ruku lieur cungkel pingsan gotong ku budak ora bawa keluar ti masjid asukeun ka jero bedung bar tarawih aki-aki hulang-hulang di jero bedung ning poek amat areum lampu apa ieu batur di jero bedung jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka dari semenjak Nabi lahir terus Nabi dewasa sampai Nabi mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'anul Karim. Iqra ya Muhammad, kata malaikat Jibril. Iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad. Baca oleh Muhammad, baca oleh Muhammad, baca oleh Muhammad. Malaikat Jibril nyuruh baca kepada Nabi, tapi malaikat Jibril tidak ngasih tulisan apa-apa. Nabi tanya, "Ma ana biqari ya Jibril?" Apa yang harus saya baca wahai Jibril? Malaikat Jibril jawab, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam." Surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Ini wahyu pertama yang disampaikan Allah kepada Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Ruhul Amin. Siapa Ruhul Amin? Ruh yang terpercaya malaikat Jibril alaihis. Dakwah Nabi, Nabi mulai dihujat, difitnah, dibenci, dizalimi. Nabi dakwah ke Taif bukan disambut dengan baik, tapi Nabi malah dilempari kotoran unta. Nabi dilempari kerikil tajam. Nabi berdarah-darah
hanya alhamdulillahnya darah Nabi tidak pernah ada yang netes satu tetes pun ke muka bumi. Kalau ada darah Nabi yang netes ke bumi, yakin Taif akan diratakan oleh malaikat Jibril alaihissalam. Maka Rasulullah ketika dilempari batu sampai berdarah, ketika perang berdarah, darahnya ditarandir ke sahabat. Ku Nabi sampai ditarik baju. Jangan sampai ada darah Nabi yang netes ke bumi. Ini akan ngundang kemurkaan Allah. Masya Allah perjuangan Rasulullah. Jangankan orang lain, pamannya sendiri yang bernama Abu Lahab memusuhi Nabi, tidak ikut dengan dakwahnya Nabi. Hanya ada satu amal kebaikan Abu Lahab. Ketika Nabi lahir, Nabi berarti kan alona, keponakannya Abu Lahab. Abu Lahab saking senang hatinya melihat adiknya melahirkan anak laki-laki, akhirnya budak-budak belian Abu Lahab diperdekakan ke Abu Lahab. Diperdekakan. Itu satu karena saking merasa senangnya Rasulullah lahir saat itu. Padahal Abu Lahab tidak tahu bahwa yang lahir keponakannya akan jadi seorang anbiya mursalin, akan menjadi seorang pemimpin seluruh nabi, akan menjadi utusan Allah Subhanahu wa taala. Nganku senang nawungkul. Makanya Abu Lahab jeung Abu Jahal disiksa ku Allah setiap 24 jam. Hanya Abu Lahab datang poe Senin dihampura ku Allah. Siksaan ada diangkat ku Allah. Di mana? Tina ngarasa bunga lahirna Nabi Muhammad. Kita umatnya yang cinta kepada Rasulullah sepanjang masa, sepanjang hayat kita sampai akhir hayat kita, setiap tahun melaksanakan peringatan Maulid Nabi. Mudah-mudahan dengan harapan orang sing aku jadi umat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sing menang syafaatul udzman akin di yaumil qiyamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Baru Nabi terakhir, dakwah yang terakhir Nabi menyampaikan kepada umat apa? Allah sampaikan firman Allah, al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam madina. Hari ini kata Allah aku sempurnakan. Nges disampaikan ke Allah ke Rasulullah, Nabi sampaikan kepada umat. Akhirnya Nabi bertanya kepada sahabat, wahai para sahabat, apakah aku sudah sampaikan semua yang diperintahkan Allah untuk disampaikan kepada umat? Sahabat menjawab, sudah ya Rasulullah, semua sudah engkau sampaikan. Hanya ada pertanyaan satu. Kata Nabi, apakah aku pernah berhutang kepada kalian? Aku tidak mau mati dalam keadaan berhutang, kata Nabi. Kata sahabat, tidak ya Rasulullah, kalaupun engkau pernah berhutang, engkau sudah lunasi ya Rasulullah. Ada satu sahabat namanya Ukasah. Dia angkat tangan, ya Rasulullah, hanya saya bertanya saja. Kalau engkau izinkan saya ingin bertanya, silakan Paman Ukasah. Bagaimana ini hukumnya, termasuk hutang atau bukan? Kenapa? Saya waktu ikut perang denganmu ya Rasulullah, posisi saya ada di belakang kudamu. Saya tidak pakai baju saat itu. Ketika engkau mengangkatkan cambuk, mau dipakai nyambuk kuda, ternyata cambukmu kena dada saya. Ini bekasnya ya Rasulullah. Apakah ini hutang atau bukan? Kata Nabi, itu hutang buat saya wahai Ukasah. Akhirnya Nabi perintahkan Bilal bin Rabah, Bilal ambilkan cambuk saya di rumah Fatimah Az-Zahra. Bilal berangkat ke rumah Fatimah, ke putrinya. Akhirnya diambil cambuknya. Kata Fatimah, Paman mau dibawa kemana ini cambuk Rasulullah? Nabi mau bayar hutang karena Paman Ukasah tercambuk dadanya oleh cambuk Rasulullah. Apa kata Siti Fatimah? Wahai Paman, sampaikan kepada Paman Ukasah, jangan lukai ayah saya. Rasulullah sedang sakit, saya saja yang membayarnya. Kata Bilal bin Rabah, tidak wahai putri Rasulullah, aku hanya ditugaskan untuk mengambil cambuk ini. Akhirnya cambuk dibawa ke masjid. Nabi posisi sedang ada di atas mimbar, Ukasah ada di bawah. Kata Nabi, kasihkan itu cambuk kepada Ukasah biar dia bisa mencambuk badan saya. Akhirnya apa kata Ukasah? Ya Rasulullah, posisimu di atas, saya di bawah. Ini cambuk pendek, tidak akan sampai ke badanmu ya Rasulullah. Kata culangung na Ukasah ke Rasulullah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali semua berdiri. Kata Abu Bakar Siddiq, kata Umar, kata Utsman, kata Ali, Ukasah, kamu lihat ini apa? Iya, pedang Dzulfikar. Kamu tahu berapa ribu kepala yang sudah saya penggal pakai pedang ini? Iya, saya tahu. Kenapa? Kalau kamu coba-coba melukai Rasulullah, pedang ini akan memutuskan lehermu terlebih dahulu. Apa kata Nabi? Wahai sahabatku tercinta, kalian duduk semua. Ini urusan saya dengan Ukasah. Saya mau bayar utang ke Ukasah. Saya nggak mau mati meninggalkan utang, mati membawa utang. Akhirnya sahabat semua terdiam, nunduk, malu dengan Rasulullah. Ya Allah ya Karim, silakan Ukasah kamu masuk ke depan, maju ke depan. Akhirnya Nabi dari atas
dibopong oleh sahabat, digendeng oleh dua sahabat, dibawa ke bawah, Nabi duduk, Ukasha menghadap Rasulullah. Sudah berhadapan. Pecut tangga saya di lengan Ukasha. Apa kata Nabi? Silahkan Ukasha cambuk badan saya. Berapa kali kamu kena cambuk saya? Ya Rasulullah, kata Ukasha, waktu saya kena cambukmu, saat itu saya tidak pakai baju ya Rasulullah. Dan sekarang engkau masih pakai baju. Tolong ya Rasulullah, buka bajumu ya Rasulullah. Masya Allah. Di sini sahabat makin geram, Pak. Ya Ukasha celangung-celangung tanya ke Rasulullah. Wani amat ya Ukasha. Akhirnya kata Nabi, sudah ini urusan saya. Nabi muka baju Nabi. Bu, baju Rasulullah dibuka. Di situ sahabat baru melihat seumur-umur bagaimana indahnya badan Rasulullah. Masya Allah, lihat dadanya Nabi semua sambil tertunduk. Masya Allah, indahnya dada Rasulullah. Di situ akhirnya Ukasha mengangkatkan tangannya dengan cambuk Rasulullah yang sudah di tangannya. Akhirnya dicambuk, bukan dicambukkan kepada Rasulullah, tapi dicambuk dibuang ke belakang. Ukasha hanya bilang, ya Rasulullah, saya dulu adalah seorang preman ya Rasulullah. Saya banyak berbuat maksiat, banyak berbuat durhaka. Dengan jalan dan syariatmu ya Rasulullah, aku mendapatkan hidayah Allah. Sekarang jadi sahabatmu ya Rasulullah. Hanya aku punya mimpi, aku punya keinginan. Selama hidup saya ingin walaupun hanya sekali. Cita-cita saya hanya ingin memeluk badanmu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Silakan Ukasha, peluk badan saya. Ukasha maju ke depan. Diizinkan oleh Rasulullah untuk memeluk badan Nabi. Sahabat Abu Bakar yang paling dekat dengan Rasulullah, sahabat Khulafaur Rasyidin, tidak ada yang pernah memeluk badan Rasulullah tanpa pakai baju. Tapi di situ Ukasha memeluk badan Nabi dengan tanpa pakai baju Rasulullah. Akhirnya selesai Ukasha, diizinkan semua memeluk badan Nabi Muhammad SAW. Di situ waktu terakhir pertemuan sahabat dengan Rasulullah yang paling berkesan, yang paling tidak bisa ditinggalkan dan tidak bisa dilupakan. Kenapa? Seumur-umur baru memeluk badan Nabi, Nabi tidak berbaju saat itu. Apa kata Rasulullah? Wahai para sahabat, kalau kalian ingin tahu sebagian ahli surga yang ada di sini adalah Ukasha, sahabat saya. Kenapa? Dia sangat mencintai saya, siap mengorbankan jiwa raganya untuk saya, kata Nabi. Akhirnya sahabat semua menangis di situ melihat Rasulullah dalam keadaan lemah mengucapkan seperti itu. Itu pertemuan terakhir dengan para sahabat yang akhirnya Nabi meninggalkan alam dunia. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, artinya apa? Kita sebagai umat Rasulullah, mari kita berusaha, kita ikhtiar untuk melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya. Adapun nanti hasilnya seperti apa, besar tidaknya, kecilnya, diterima dan tidaknya, itu mah urusan Allah Subhanahu. Yang penting kita melaksanakan perintahnya. Mudah-mudahan ibadah orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Di mana maut sing husnul khotimah, nyanak iman sareng Islam nu diridhoan ku Allah Subhanahu. Punten satajan ditutup ulah kabubar. Ya, dulu ada orang meninggal usia lebih dari 100 tahun. Pas selesai dikuburkan, bubar semua, baru 10 langkah meninggalkan kuburan, di dalam kubur terdengar ada yang baca Quran. Itu orang yang nganter ke kuburan pada kaget semua, pada balik lagi. Ieu teu kaharti, ieu jelema can pernah salat, can pernah ka masjid, can pernah ngaji, tapi pas maut aya baca Quran di jero kubur. RT Kiai akhirna musyawarah, kumpulkeun budak ora. Gali penasaran aing anu di jero. Pas digali, horeng aya HP Nokia tukang gali kubur ketinggalan di jero. Sugan teh husnul khotimah eta mah pagawean ya nguburkeun nu maot mawa HP atuh aya wae. Mudah-mudahan ada manfaat dan ada berkahnya yang saya sampaikan. Sudah tentu banyak kesalahan dan kekurangannya, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Pada yang ngahampura sedana kabdi bade. Terima kasih. Hadanallahu yakum ajmain. Billahi taufiq wal hidayah wala minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Kiai Iqbal Iskandar atau Kiai Gubernur yang telah